Naku naon lamun ngomong jika anu terumasah ditakdirkan jadi urang Sunda. Indung bapa urang Sunda, nini aki asli Sunda, hirup kumuh di tanah ki Sunda. Naku naon lamun ngomong jika anu terumasah ditakdirkan jadi urang Sunda. Malar batur nyerahul hidup teh kening terpilih lain mangsana urang ada dempes hees dina wanci kudu nyari lain wayah urang leang balak banderingin maneh
majar teh da lain eleh. Tongkat halikung ku tukang, mangsa dicancang ku tambang, benang arara sorangan. Hese incah, hese lengkah, dicanget ku sarwa ulah, akon-akon adi luhung. Geratabe koong mani jaluk, geus meujeuhna nepak dada, baheula dicarek sote keur jaman siri eledan. Ayeuna mangsana tandang nu cicing wayahna nyisi. Wah, gera teuneung, gera ludeung, geranjona si pertentang. Anjeun mah lain bageuji jaluk. Tapi jangkrik siap tarung. Oh, siap. Nah, apa ya ceritanya lu di omat ya? Tanah Sunda, biasana hari prasada. Hejo pagunungan, pawuang lautan. Hejo pawuang langit nahate kuring. Masing dimana kuring mantung, masing kemana kuring lempang. Tanah lembok angin nyiot nyuman tarang, masing di mana anjen nunjuk, masing iraha anjen cumeluk. Kuring ngomumpang, kuring rek datang, ngeulkeun tarang, ngeulkeun jantung. Kuring tungtung tetepan, kuring tungtung tetepan, tungtung bedil ngincer dada, tungtung bedil ngincer dada. Kuring geus nyaksian getih ngabayabah, getih maranehna nu mikan cinta anjeun. Kuring geus nyaksian panon calong tangga, jasad nuruksak ngalongsarna dada anjeun. Hejo pagunungan, paul lautan, taya kamarasan ngan katugnahan. Hejo pagunungan, paul lautan, taya katentreman ngan ancaman. 21 Februari 2020. Pemimpin Nunjul Mata Sajak Sini Sunda Minggu 2018. Aku lepas alasan.
Bajiban, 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 bajiban. Dan papa orang Sunda, dan adik asli Sunda, yuk.